Nya cekelnya. Bapak dek ngala cacing dagoan sakedeung nya. Keur naon maneh budak botak nguseup di dieu? Bae we ka omah urang. Sugan meunang Putri Duyung. Eh, Putri Duyung ti mana? Sia botak. Mending balik botak, nguseup wae yang hideung. Oh, dasar Mang Hideung. Ah, Bapak, abdi dikepret ku si Mang Asep. Asep naon mana sih budak dikepret kos kalau ge mana mah mana dileka. Naon teh ku kumaha bro kurang oge. Kunaon maneh nyet? Tadi ku kumaha oge kurang. Kunaon mana nyet? Dikepret ku si Mang Asep, Bapak. Mana Sep kalau sorangan kuat dikepret. Teuing tadi ku kumaha bro, si monyet meureun nu ngadu ka maneh. Ah, atau sakitu beureum kitu. Ah, tuman maneh mah. Naon ari maneh bro? Naonan ieu? Heuh, maneh. Aing teu dosa teu naon. Digujubarkeun sakali ewang sia. Ah, ari maneh Sep anjing. Jadi ih, Maneh wani geus jeung urang. Ih, sia. Baru kana teh wani. Ih, sia. Nah, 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 tadi tipu ku urang. Kabur. Hah? Ya cek aing ge budak maneh mah nipu. Heeh, sia mah kakolot teh doraka, babal. Oh, ngadukeun sia kehed. Kumaha tuh Sep kagok? Oh, kagok basuh nya geus. Ah, kumaha bro, kagok lah. Urang dulu sekalian ya. Wani teh ka urang maneh. Wani atuh sok. Itu aya orai sia bro. Duh, bingung aing kudu milih nu mana ieu nya. Duh. Milih si Maya jauh. Milih si Epa deket teu ka harti. Duh, bararingung aing ieu teh ah. Duh, bararingung euy ah. Keur naon Sep, maneh we kieu geus ngalamun. Bingung bro aing aduh, milih si Maya atau si Epa ya eh. Wah, mana ningali? Tuh bro tingali, ya si Maya, ya si Epa, bararingung aing teh bro ah. Wah, Sep, geulis gitu dua nana tuh bro. Mengke jeung bingung milih nu mana we atuh. Hiji ge ah urang mah atoh tah. Heeh, nyata bingung bro. Ayeuna milih si Epa jauh. Milih si Maya deket teu ka harti. Cek maneh nu mana ya alusna euy? Nah, cek urang mah nu mana ge sarua da awewe. Mending nu deket we atuh. Kahiji teh ongkosan, kadua teh jauh teuing, hah? Heuh atuh bro bae lah, milih si Epa we urang mah tuh meh deket eh. Heuh atuh kitu mah bro urang nginjem pacul we tuh. Aya eueuh di mah. Nah, maneh nginjem pacul, kira aku apel mau pacul euy maneh. Saha nu rek apel bro? Aing nginjem pacul teh dua nana titah ngagali sumur. Wuh, ah lieur. Eh, sugan teh awewe dua teh dek apel ngomong we dek kuli itu sia. Bego. Naha eueuhan. Maneh keur naon muka-muka batunya? Keur neangan udang Mang Asep. Piraku neangan udang di nu kieu nya? Di laut neangan udang mah. Eh, cek Pak Guru ge. Ada udang di balik batu. Nu bener nya, aya udang di balik batu. Eta cek Pak Guru, ngiluan atuh Mang Asep ah. Mantakeun ujang teh neangan udang teh. Jang deungeuna. Ngiluan nya tah neangan udang nya. Nyet, lumayan lamun meunang mah jang deungeunang ke sore eh. Sugane meunang atuh. Tuh. Duda doraka, duda doraka, duda doraka, doraka di mitoha, doraka cibobotongan.